Komo aya nu kieu ning kiai tah aya keur rame kieu tah. Aya teh nu kieu. Aya teh berbicara ceramah seperti ini. Viral lain aya lain. Aya teh pantas teh kira-kira abdi ceramah model kieu. Pantas henteu. Cek norma, cek adat teu pantes. Bener henteu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahil badi'il hadi ila bayani mahya'ir rasyad amadda arbaban nuha wa rosama syamsal bayani fi suduril ulama fa'absaru mu'zizatal Qur'an wadihatam bisati'il burhan wa syahadu matoli al anwar wa mahtawat alaihi min asrar panazzahul quluba piriyadi wa aurudul fikra ala hiyadi summa salatullahi ma taranna ma hadi yasuqul aisa fi ardilihima ala nabiyyinal habibil hadi ajalli kulli natikim bidda Muhammadin sayyidi khalqillahil arabiyyi tahiril awwah thumma ala baqiyatis sahabati dhawit tuqa wal fadli wal inabah wal hazmi wan nazdati wal bara'ah wal hazmi wan nazdati wasyaja'ah ma akafa qalbu alal Qur'an murtakiyan li hadratil irfan amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karimah wa huwa asdaqul maqalah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah. Allah gitu aja. Fungsi sora aing teu ngeunaheun. Kieu-kieu ge juara kori ce aya bu aya buaya. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil. Ibu bapak hayong doa meh teu kadulu ngaji henteu. Mau doa biar kita rajin ngaji kagak? Hayang henteu. Sok turutan bari apalkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika
min atuhda hujan, atuhda tiris, atuhda tunuh, atuhda hoream. Urangnya alhamdulillah kalayan kudrat iradat inayah hidayah ala jeung nakma di Allah dina wengian ieu urang tiasa kumpul ngariung tina mahfalah yang insya Allah Allah muliakan. Kita berkumpul malam ini di tempat ini yaitu untuk memperingati haul guru kita Kiai Haji Yusuf Kamil bin Kiai Haji Ahmad Kamil bin Kiai Haji Abdurrahman bin Kiai Haji Muhammad Kapi jeung saluhurna kaditu karaja kawali Raja Panjalu. Beliau lahir tanggal 5 Januari tahun 1945 Masehi, meninggal tanggal 24 Agustus tahun 2019 bertepatan dengan hari Sabtu tanggal 23 Zulhijjah tahun 1440 Hijriyah jam 18.25 waktu Indonesia Barat. Laras eta? Laras ente? Betul tidak? Alhamdulillah kita dikumpulkan malam ini. Mudah-mudahan kita bisa berkumpul dengan beliau nanti bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bersama beliau di surganya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Masya Allah. Bunga orang kintunan ha'atihah kanggo beliau, khusus kanggo pendiri Yayasan Kamil Liyah. Yayasan ini didirikan tanggal 11 Juni tahun 2000. Berarti hampir 25 tahun yayasan dan pondok pesantren ini berdiri. Banyak mungkin alumni yang sudah lulus, banyak alumni yang sudah jadi orang-orang, banyak alumni yang di luar sana mungkin jadi penerus perjuangan beliau. Kita kirimkan Al-Fatihah untuk beliau. Bijahin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadratal Mukarramin, pengatur waktu, penata acara, MC Muratibul Awqad allati a'tani liatakallama amamakum ajmain. Kita doakan mudah-mudahan MC gampang rizki, gampang milik, gampang usaha, gampang maut. Kunaon ecerek amin terjadi. Mending gampang maut, mending hese maut. Hei, mending gampang maut, mending hese maut. Nah, biarek amin terjadi. Mending gampang maut, hese maut maripu. Tombol orang jelema biasa, pangkat nabi, pangkat rasul, pangkat aulia. Nalika ngalaman nu ngaranna sakaratul maut, eta nyerina luar biasa, eta perihna luar biasa. Saya boleh cerita, Bu? Saya boleh cerita. Aya hiji kiai ngagaduhan manuk, hiji kiai boga manuk.
Kiai punya burung kakak tua. Itu burung kusi kiai dilatih kalimat tasbih, kalimat tahmid, kalimat tahlil sampai fasih itu burung. Setiap detik itu burung mengucap subhanallah. Setiap jam mengucap Allahu Akbar. Setiap menit mengucap la ilaha illallah. Satu ketika burung itu lepas, Pak. Lepas ngapung ke tengah jalan, katabrak putrek. Maut eta manuk. Terus eta manuk dibawa oleh kiai. Lalu dikuburkan itu burung. Setelah kejadian itu kiai 7 poe 7 peting cerik teureun-eureun. Cerik. Diperhatikan ku santrina eta kiai cerik bae. Cerik kiai teureun-eureun 7 poe 7 peting. Cerik. Aya hiji santri nu ngawanikeun maneh. Bah Yai punten ku diperhatikan ku kami bah Yai cerik wae 7 poe 7 peting. Santos kalengitan eta manu lamun kiai ngarasa cedih, lamun kiai ngarasa teu ikhlas kalengitan eta manuk ku kami bakal diganti ku manuk nu leuwih hade, ku kami diganti ku manuk nu leuwih gagah. Cek kiaina jang santri punten kami cerik rente ikhlas kalengitan eta manuk, kami cerik rente ikhlas terido kalengitan eta manuk, tapi nu ngajieun kami sedih nalika ningali manuk eta keur sakarat. Ku kami dilatih kalimat tasbih, tahmid, tahlil teureun-eureun, tapi kunaon pas sakarat teu kaluar kalimat eta. Nah aya ge kaluar kalimat nahan nyerina sakaratul mau. Ayeuna pikiran kurang jang santri, yang lisan kita selalu lupa kepada Allah, yang lisan kita selalu ngomongin orang, yang lisan kita sok ngahina batur, yang lisan kita sok nyeri batur, tulisan orang sok fitnah batur, cak manuk tiap peting, tiap menit, tiap detik. Maca tasbih, tahmid, tahlil keur sakarat mah poho. Ayeuna komo urang itu kunaon ngahaluleung aja geus dahar acan komo urang mentak doakeun ieu MC sing gampang gampang mah Masya Allah. Lajengkeun ieu lajengkeun terus Hadratal Mukarramin, para alim ulama, para kiai, para ajengan wabil khusus, para putra putri almarhum Sohibul Haul, pangersa al mukarram wal muhtaram Dr. Kiai Haji Wawan Aunillah Kamil MA beserta istri Hajah Nenah Mukminatul Jannah, ngagaduhan putra kahiji Nadia Neng Nadia Ihda Firdausi, kedua Al Mukarram Wildan Muhammad Rahmatullah Neng Nalya Muplihatul Jannah, tilap deui ka Neng Naura Jahwa Syakira, tilap deui ka pangarsa Dr. Haji Aab Syahabuddin, ngagaduhan istri Al Mukarramah Teh Haji Indah Rukmini, kadumurang kali Giats Ajmal Kamil sareng Emir. Aduh aing itah ngabsen ieu loba. Tilap deui ka Haji Mumu Damanhuri SE sarang istri Hajah Nugrahani Anjar Lestari SPTMM, gadumurang kali Cep Muaj Abdul Aziz Damanhuri,
Neng Pira Samila Damanhuri, Neng Wardah Nur Kamilah Damanhuri, Neng Zahidah Nur Sakila Damanhuri. Tilap deui ka pangarsa guru urang deui Haji Irfan Malik Hilmi ngagaduhan garwa Hajah Depi Sulastri gaduh murangkali Cep Malik Rahman Hilmi, Neng Sapia Jahra sareng Neng Alia Soraya Hilmi. Panjang ieu nepi ka subuh ngabsen kajeun. Teruskeun ya, teruskeun moal naon di dagoan. Tilap deui ka pangarsa Haji Pakih Abdullah ST gaduh istri Neng Anissa Fitriastuti gaduh putra putri Cep Gaza Zulgama Prawiro Kamia sarang Safat Rizik Prawiro Kamia sarang Ahmad Zaigam Prawiro Kamia. Tilap deui ka murangkalih pangarsa ieu Hajah Tuti Mutiah gaduh caroge pangarsa Fahri Syariati gaduh murangkali kahiji Neng Asila Maida Syariati. Tilap deui ka Cep Kenzi Khan Syariat sarep Neng Alena Madina Syariati. Aduh jauh-jauh aing dititah ngabsen. Kai telas deui ka pangarsa Muhammad Yasin Fadilah SIP gaduh murangkali Cep Muhammad Nidar Mujtaba Yasin. Tilap deui ka pangarsa Muhammad Farhan Sahlani SPD ngagaduhan garwa Al-Mukarromah Lia Fitriani sarang putrana Ahmad Yusuf Kamil sarang Neng Siti Suaidatur Rohaniyah. Tilap deui ka pangarsa Al-Mukarromah Siti Nur Saidah Paujiah AMD Kab gaduh sawami ka pangarsa CS Sim Kuring dulur Sim Kuring rencang Sim Kuring pangarsa Kang Dilah ya, Kang Dilah Hidayat SPD gaduh murangkali Neng Siti Nuain Dipa Kamilia sareng Neng Siti Nur Aisyah Fadilah Kamilia. Kum sadayana nu teu disebatnya alladzi lam yusamma ismuhum li ta'zim wa takrim, urang doakeun mudah-mudahan para putu para putra pangarsa almarhum Kiai Haji Yusuf Kamil sing janten penerus perjuangan perjuangan agama tiramana. Amin ya Allah ya robbal alam. Terus ya terus abdi ngaleut heula wios moal ngambek moal ijid moal bendu moal ngamplop moal ngamplop teu meunangnya teu meunang kikituan ustad mah. Da abdi ge ka dieu terek milarian doa duit ngahina hiji cenah. Abdi mah ka dieu teh milarian amplop ini para roksang orang dia mah nya. Ya Allah Gusti, abdi ngaleut heula wios. Bismillahirrahmanirrahim. Tah nu kieu teh disebutna air murah murni. Ari nu mahal mah aya hideungan, ari nu mahal mah aya bodasan, ari nu hideung ngaranna naon? Nu hideung namina naon? Ari nu bodas ngaranna naon? Ari susu jeung kopi bedana naon? Ari kopi mah hideung kabeh, ari susu mah hideung tungtungna hungkul. Kemana we ngaji mah.
lajengkeun hadirin kaum muslimin wal muslimat hadani Allah wa iyyakum ajmain teu hilap nu kusim kuring dipika hormat aparatur pemerintah Bapak RT Bapak RW jeung sajabina urang doakeun mudah-mudahan marantena sing jadi pamimpin anu amanah amin ya Allah ya rabbal teu hilap deui nu kusim kuring para santriin wa santriatur alumni pondok pesantren Kamiliyah aya santri mana santri santri mana santri santriat mana santriat aya santriat aya belah mana santriat teu katingali oh libur atuh aing jeung nini bae we teh runyem leng naon jeung nini mah barau durukan jadi aing teh mamagahan saya teh mamagahan nini mudah-mudahan orang doakeun para santri santriat sing barokah ilmu alumni terkhusus sing berkah ilmuna sing manfaat wih ti lemburna sing jadi contoheun masyarakat amin ya Allah ya rabbal abdi yakin ieu pesantren nu didirikan ku pangarsa Kyai Haji Yusuf Kamil pesantren anu barokah karena abdi ngadangu lulusan ti dia jaradi jelema kabeh ada cek saja jaradi muning atuh jaradi keluar ti dia aya ngagaduhan majelis taklim aya ngagaduhan pesantren deui aya ngagaduhan sakola deui aya nu ngagaduhan madrasah laras henteu karena apa sekarang banyak pesantren ngan saukur pesantren tapi teu aya kabarokahan loba pesantren ayeuna ye tapi teu barokah mentak asupkeun budak ka pesantren nu aya sakolahan lain sakola nu aya pesantrenan kade ibu-ibu bu ibu lebetkeun urang kali urang ku zaman ayeuna ka pesantren nu aya sakolahan lain sakola nu aya pesantrenan kade tah beda eta bahasa lamun pesantren aya sakola mah minimal bisa maca kitab-kitab wae mah nyahokana sapinah wae mah nyahokana i'anatul thalibin wae mah tapi lamun sakola aya pesantrenan can tantu barisaeun ngaji Pak keluar pesantren teh ngahalulang keluar sakola teh ngahalulang bahkan nu parah mah pesantren aya sakola aya tapi keluar teh jadi danaon santri teh ngararanggur bae beres da salah kiaina teh ikhlas ngadirikeun pasantrena kiaina teh ikhlas ngadirikeun yayasana ngan saukur rek neangan hibah doang nu diteangan sia aya nu kitu aya neangan hungkul bos cair bos santri di ararantep neangan hungkul hibah kabagian hibah santri di ararantep kiaina kalaka malain slot kiaina kalaka malain judi online aya Pak nu kitu kade mentak bilarian pesantren punten panggilan pesantren yang sudah teruji kebarokahan guru-gurunya sekarang banyak pesantren kamari kejadian deui wae pencabulan di mana-mana budak santrinya dicabuli oleh kiainya Masya Allah cerik Pak Simkuring kade seueur nu naros ka Simkuring pangarsa hayang pesantren murang kalih teh yeuh hayang masantren abdi teh murang kalingan palalaur aya nama usum pergaulan bebas budak keluar masantren lain bisa ngaji kalakah jarago judi slot adab teu boga adab akhlak teu boga akhlak keluar masantren kapungkur Simkuring mah mun aya kolot dina payunan bumi nya punten Pak abdi bade ngalangkung urang keur ngopi di payunan bumi teh enopan beda budak ayeuna mah urang ngaliwat teh keur nyantai teh lagi santai kawan cenah gitu lain teu aya kabarokahanana ayeuna mah nya metak ieu pesantren di dieu
Terus aya deui seueur nya di Cibarusah pusat santri-santri kiai-kiai nu barokah pasantren Ararageung seueur. Eta urang doakeun sakali deui mudah-mudahan ieu para penerus perjuangan mantena Kiai Haji Yusuf Kamil sing dikaryatkeun tina nanjerkeun agama Allah. Amin ya Allah ya robbal. Teras. Tuh geus arek sajam ibu. Bu. Nepi subuh siap. Dugi ka subuh siap. Oh siap aing teh siap. Abdi gade cerita ibu. Saya mau cerita dulu. Saya kemarin pulang ngaji Muharraman di daerah Garut Selatan. Di daerah Garut Selatan pas bade uwih ka Sukabumi, abdi di Cileunyi dipegat polisi. Kena tilang. Selamat malam Pak. Malam. SIM Pak? Ada SIM. STNK? Ada. Bapak di mana bade ka mana? Abdi uih ngaos di Garut Selatan. Acara naon Muharraman. Terus Bapak reka mana bade uih heula abdi istirahat ka Sukabumi. Bapak lamun balik ngaji coba buka bagasi. Dibuka ku polisi eta bagasi aya bakakak. Aya bolu. Aya kue, aya beas, aya cau Pak, komplit. Abdi ayeuna bade uih Pak ka Sukabumi sok aya razia di Ciawi, terang Ciawi bisi prit. Selamat malam Pak. Malam. STNK Pak? Ada. SIM? Ada. Bapak di mana? Abdi uih ngaos di Pondok Pesantren Al Kamiliyah. Ngaji naon eta haolan sareng Muharraman. Oh bener Bapak balik ngaji? Bener. Coba buka bagasi. Pas dibuka kosong. Untung pamajikan ngilu menteng ngilu curigaeun ka mana kosong eta. Ka mana we ngaji mah nya. Lebih mana bieu? Dugi mana bieu? Saur guru sim kuring sodakoh nu panggede-gedena nyaeta ka kiai ka ustad. Lain sodakoh ka yatim, lain sodakoh kanu jadi indung jeung bapa, tapi sodakoh nu panggede-gedena nyaeta ka kiai ka ajengan, terkhusus kiai di lembur. Sim kuring beberewekan model kieu leuwih dimulyakeun mah kuduna mah kiai orang lieu. Ustad orang dia, ajengan orang dia, abdi mah uih ti dia balik, kadang aya tapak, kadang aya henteu, tapi diperyogikan ku urang nyaeta ustad orang dia leres. Abdi mawa sadus wayahna ajengan orang dia ge kudu mawa sadus. Ajengan orang dia misalkeun sabungkus kuring 5 bungkus gitu. Kudu sarua. Ulah dibeda-beda. Sim kuring rek nanya ka ibu butuh teu ka ustad. Butuh teu ka ustad. Butuh teu ka kiai. Butuh teu ka ajengan. Butuh lamun anu paeh doang sia. Bener henteu? Anu paeh doang sabutuhna oge. Bener henteu? Dalam sapopoe biasa mah ustad teh dari acan teu bogaan udut ge teu diperhatikeun. Laras henteu? Padahal mah mere samping ka ustad ge ustad nu hade kos mode kita BHS. Tah eta teh ngaranna bat. BHS mere ka ustad teh. Imam mere ka ustad sarung urut nu maot sia. Kajung jurigan ustad teh subuh. Da make sarung urut nu maot netak di dieu mah loba ustad jujur jurig sia. Astagfirullah tilu cenah ngahina. Aduh kacau ustad jurig tilu tadi cirian aing punung balik ya. Masya Allah. Sodakoh nu panggede-gedena ka ustad, ka kiai, ka ajengan, ka guru ngaji. Sugemakeun ku urang guru ngaji. Terkhusus guru ngaji di lembur ieu komo nu ngajarkeun urang agama. Ieu mah kana agama menihara rese medi-medi. Dipenta jang mayar jang listrik teh bisa mere teu daek mere. Dipenta udud ku kiaina boro-boro cenah ustad teh puta penta bae. Ieu mah kumaha?
Ari ka sakola negeri mah yeuh ka sakola negeri mun dimaksakeun ka sakola negeri mah dipanggil ku guruna ya da budakna tara sakola dipanggil ku kepala sekolah siap-siap datang eta ibu ka sakola gaya make bahasa Indonesia ngomong lagi assalamualaikum waalaikumsalam bapak kepala sekolah boleh saya diuk ya boleh gini bapak kepala sekolah saya mendengar beja bahwa anak saya 1 minggu ini sudah tidak masuk sekolah. Oh iya, anak ibu sudah seminggu tidak sekolah. Oh, dasar nurus tunjung ya. Nanti kalau saya pulang, kalau benar begitu nanti saya belegik tonggongnya. Bapak, saya mau pulang dulu ya. Di rumah saya belum ngegigihan. Saya belum nyeseh. Kuat maksakeun. Ka nyelametkeun urang di dunia jeung di akhirat. Nu bakal nyelamatkeun urang di dunia jeung di akhirat nyaeta ilmu agama. Ilmu agama nu ku urang dikorbankeun harta urang jeung anak-anak urang pasantren eta teh bakal nyelamatkeun di alam dunia jeung di akhirat. Oh, Pak, kudu bunga anak urang pasantren di pasantren Yayasan Kamiliah kudu bunga ceuk. Nu bakal nyelamatkeun harta urang di alam dunia jeung di akhirat eueuh deui nu sajen iwati dikorbankeun urang kana jalan agama keur anak-anak urang. Eta naon saha eta? Gusti nu dikorbankeun harta urang keur anak-anak urang masantren. Ibu masantrenkeun urang kalihna henteu. Masantrenkeun urang kalihna henteu. Masantrenkeun ku urang. Karena apa? Karena pergaulan di zaman sekarang layan paujurba ukur basalimah minha walakin hasalamatun tujrob tepati-pati nu cager ngilu bodoh tapi nu bodoh galakah tapi nu cager tepati-pati nu bodoh ngilu cager tapi nu cager galakah ngilu buduk gara-gara pergaulan. Cenah rek naon masantrenkeun budak rek jadi naon kitu lain bahasana masa depannya suram gitu lain. Sim kuring hasil produk masantren Pak Bu, saya produk hasil masantren dan orang Sukabumi pertama yang sampai ceramah ke Hongkong, ke Taiwan dan kemana-mana. Tiap minggu ke luar negeri, Singapura, Malaysia, Thailand jeung saja bina tiap minggu asa jalan kacai bekal naon bekal masantren bekal budug. Aya nu budug di dieu da sim kuring teh bareto ngalaman budug mentak sim kuring jadi kieu teh eta modal ngaji budug sia modal ngaji kieu budug terus ulah terus tepugu ya abdi ngaleut lawios sok orang sholawat heula sadayana meh sacan ngalajeng Allahumma sholli ala Muhammad wa asgilil zalimin bizalimin wa kharijna min wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma salli Muhammad wa asgili zalimin bizalimin wa akhrijna min bainihim wa ala
Sekali deui Allahumma sholli ala wa asghili zalimin wa akhrijna min bainihim salimin. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Hadirin anu mulia, kalaresan dina wengian ieu urang wengian 10 Muharram. Tadi dijelaskan ku pangarsa MC inna iddatasyuhuri indallahi isna asyara syahrun fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum dzalika dinul qayyim. Allah nyiptakeun 12 bulan bilangan, aya 4 bulan ku Allah disucikeun nyaeta bulan Dzulhijjah, Dzulqa'dah, Muharram sareng bulan Rajab. Bulan Muharram dimuliakeun ku Allah seueur kajadian anu luar biasa, seueur kisah anu luar biasa. Nabi Adam ku Allah diciptakeun tina bulan Muharram. Nabi Adam diturunkeun ke alam dunia tina bulan Muharram. Nabi Ibrahim dilahirkeun tina bulan Muharram. Disalamatkeun tina seuneuna Raja Namrud tina bulan Muharram. Nabi Isa ku Allah dilahirkeunana dina bulan Muharram, diangkat ku Allah tina bulan Muharram. Nabi Muhammad diciptakeun ruhna tina bulan Muharram. Dilebetkeun eta ruh kana patuangan Siti Aminah tina bulan Muharram. Bahkan kejadian dibunuhna Sayyidina Husain di Karbala nyata bulan Muharram, bulan kemuliaan, bulan mulia eta Muharram. Diciptakeunna Nabi Adam ku Allah tina bulan Muharram. Wa iz qulna lil malaikati inni jailun fil ardi khalifah. Allah gitu aja. Eleh ke orang Arab. Orang Arab mah bari tungkul yoyo. Aya yoyo. Wa idh qulna lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu atajalu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'malu ma la ta'lamun. Jeung inget ku anjeun hei malaikat, nalika kami rek nyiptakeun Adam, rek nyiptakeun jelema. Cek malaikat, Gusti rek naon nyiptakeun jelema di alam dunia mending kami wae. Yeuh malaikat, ami mata pernah maksiat rek naon nyiptakeun jelema. Malaikat ngopat kadara dieu, aya naon Gusti? Hei, coba cokot taneuh ka bumi. Malaikat Jibril. Malaikat Jibril berangkat ka bumi, nyanak taneuh. Pas turun ka taneuh, malaikat Jibril ditaros ku bumi. Jibril rek naon anjeun? Bejana kumi abdi diparentah ku Allah teh rek nyokot tandeuh anjeun. Jang naon? Bejana rek ngadama nu ngaranna jelema. Cek bumi ngajawab, hei Jibril, bejakeun ku anjeun ka Allah. Teu sudina tonggong kami aya nu ngaranna jelema.
jelema mah tukang maksiat, jelema mah tukang zina, jelema mah tukang judi, jelema mah tukang ngarampok, jelema mah tukang ngarusak alam dunia. Bejakeun ku anjeun hai Jibril, teu sudi natonggong kami aya nu ngaranna jelema. Teu sudi teridoan jelema. Bumi dicicingan ku jelema. Abdi gawe cerita ce, abdi boleh cerita. Nuju digotong Siti Fatimah bade ka pakuburan, digotong ku 4 sahabat, ku 4 pamaget. Hiji digotong Sayyidina Fatimah bade dilebetkeun ka jero kubur pas pupus ku Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, Sayyidina Ali sareng sahabat namina Abi Dzal Al-Ghifari. Digotong eta Siti Fatimah bade dilebetkeun kana pakuburan. Pas dilebetkeun kana pakuburan Siti Fatimah eta, sahabat Abi Dzar naros kana taneuh. Hei taneuh, engkau tahu siapa yang meninggal ini? Ini adalah Siti Fatimah, putrinya Rasul, istrinya Sayyidina Ali, ibunya Hasan dan Husain. Wayahna anjeun hai taneuh kudu hormat kana ieu jasad. Bumi demo Pak, bumi protes. Cek bumi, hei sahabat, tong boro anak Nabi, tong boro anak Rasul, tong boro anak wali, tong boro anak jenderal, tong boro anak presiden. Lamun ahli maksiat ku kami digencet. Dangukeun digencet Bu. Ibu hayang digencet, hoyong digencet ku bapana. Hayong teu digencet. Digencet Pak. Komo urang lain anak jenderal-jenderal aca, anak Nabi, lamun sakirana maksiat digencet. Sekarang lagi ramai Pak persoalan habaib, ya, persoalan habaib sareng non habaib. Yang anti habaib geus rame can ka dieu, tos rame teh acan ka dieu. Kita dipecah-pecah, kita diombang-ambing, kita dijauhkan dari para ulama. Kiai jeung santara bejana cenah jeung habaib diadu-adu. Ya Allah ya Rabbana ya Karim, Masya Allah. Bagi kita ya masyarakat yang awam menghadapi fenomena seperti ini Pak Bu, urang mah tuturkeun wae kiai-kiai nu saloleh nu bararager leres, tuturkeun wae habaib anu soleh anu bager leres, habaib anu alim, kiai nu alim teu ulah dibeda-beda. Rek habaib, rek misalkeun anak kiai pek bae, rek keturunan wali songo pek bae. Da meureunnan lamun manehna ngaku habaib padahal bohong, urusan manehanana jeung Allah di yaumul kiamah leres. Urang mah ulah pipilueun, urang mah rek ngaji mangga kanu alim, rek ngaji ka kiai nusantara, kiai ieu mangga, rek ka habaib mangga, teu aya perbedaan. Urang mah hayangna damai. Nahdlatul Ulama mengajarkan kita untuk selalu damai, diam di tengah-tengah, teu pasea ka ditu, teu ngilu ka dieu. NU mah di tengah bae. Karena diajarkan kita kedamaian. Leres, leres, tong pipiluan orang ya masalah anu kitu. Kuat para rahasia ayeuna pandulur jeung dulur akibat perbedaan keyakinan. Terus ya terus, terus ya terus. Tehasil malaikat Jibril nyanak taneuh. Berangkat deui ka Allah, ya Allah kami tehasil nyanak ieu taneuh. Merintahkan Allah ke malaikat Mikail, merintahkan Allah ke malaikat Israfil, merintahkan Allah ke malaikat Ijrail nembe ka canak eta taneuh. Dicanak eta taneuh ku malaikat Ijrail, dijieunkeun ku Allah jelema, ditanya eta malaikat nopat, hei malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail, bejana cenah anjeun sombong tak pernah maksiat selalu berzikir kepada kami. Coba jawab 4 pertanyaan ti kami. Naon Gusti? Hiji, masalah munjiat. 2,
masalah muhlikat, 3 masalah kafarot, 4 masalah darajat. Bahas entong ya, bahas entong. Nepi ka subuh siap, siap apa siap? Hiji masalah munjiat. Naon ari munjiat? Ciri jalama anu salamet dunia jeung akhirat. Ibu bapak hayang salamet dunia jeung akhirat hayong. Hayong salamet dunia jeung akhirat hayong. Hiji lamun urang hayang salamet dunia jeung akhirat ulah jauh-jauh ayeuna usum di TikTok. Sok TikTokan tara Umi, sok TikTokan tara. Teh kotokan esok. Sekarang muda-mudi bapak-bapak loba di media sosial yang membaca aura teh naon sebutna teh? Live TikTok membaca aura. Live TikTok membaca nasib. Live TikTok siaran langsung didoakeun mi hayang beunghar. Hei nurus tunjung dengikeun ku sia. Hayang beunghar lain live TikTok kade tasya. Hayang beunghar lain live Facebook. Komo bari nyesatkeun umat live TikTok teh. Aing pariweuh ya ngomong TikTok teh ya, letah ya. Masya Allah. Hayang beunghar mah ceu iwal eueuh deui indung jeung bapa urang senangkeun. Indung ku urang senangkeun bagyakeun eueuh deui kunci kabagiaan hayang beunghar, usaha hayang maju, hayang jadi jelema, indung jeung bapa urang senangkeun. Eueuh deui. Nu gaduh keneh sepuh, masih keneh gaduh sepuh ece. Masih gaduh keneh sepuh henteu. Tos teu aya nu tos aya nu aya keneh aya. Nu aya keneh manfaatkeun ku urang. Senangkeun indung urang. Bungahkeun indung urang. Imahna keramikan sing alus. Rumahnya kita keramikin yang bagus, lain geus paeh sia ngaributan rek keramikan imah kolot, makam kolot. Ribut makam kolot dikeramikan ari keur hirup imahna taneuh sia. Aya nu kitu aya. Aya nu kitu aya. Maneh sia ingin nyaho. Senangkeun indung jeung bapa urang. Eta eueuh deui hayang bagya, usaha hayang laku geus pararoho eta. Lain ka gunung urang hayang beunghar lain. Indung matungguana rahayu bapa matang kana darajat. Cemimin aya cemimin aya. Indung matungguana rahayu bapa matang kana darajat. Cemimin Indung matungguna rahayu bapa matang kana darajat. Lamun munjung ulah ka gunung, mujabrata ulah ka sagara. Lamun munjung kudu ka indung, mujabrata kudu ka bapa. Sebab indung anu ngandung, sebab bapa anu ngayuga. Sebab indung anu malanung, bapa anu ngom anu ngaronang aja. Indung jeung bapa urang senangkeun. Nu kadua, lamun urang hayang bahagia dunia jeung akhirat wayana ulah ngarasa diri pangbenerna tibatan ba. Ulah ngarasa diri pangmulyana tibatan ba. Ulah ngarasa diri panggagahna tibatan ba. Ulah ngarasa diri pangsolehna tibatan ba. Ulah loba ayeuna jelema rasa diri pangbenerna tibatan batu. Eta ngaranna batu. Ngarasa diri pangmulyana tibatan batur. Mereka wani komo ngapir-ngapirkeun batur. Wani ngaharam-haramkeun kana kagiatan batur. Muharraman eueuh ti dituna, haul eueuh ti dituna, rajaban eueuh ti dituna, jang sajabina eueuh ti dituna. Geus nepi can ka dieu. Geus nepi teh can ka dieu. Rek naon cenah muharraman,
Rek naon cenah haulan, Nabi tidak mencontohkan itu. Rek naon cenah maca sholawat. Aya nu kitu Pak di lembur sim kuring mah aya nu ngaranna gas. Gerakan anti sholawat. Bejana rek naon sholawat ka Kanjeng Nabi. Nabi jelema biasa kos urang. Muhammad mana? Lamun urang boga anak ngaran Muhammad, digerowan meuli uyah jang Muhammad teu kudu maca sholawat. Bener henteu? Atau Muhammad main di Persib cek komentator, ya bola dioper kepada kepada Atep dioper kepada Asian dioper kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lain Muhammad tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidul makhluqat, sayyidus saqalain, sayyidul jinni wal basar. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajib urang maca sholawat. Jeung aya deui Pak punten di lemur sim kuring aya deui jelema punten geus nepi can ka dieu ieu Pak geus nepi can ka dieu. Rek naon cenah ngaji ka Mang PI, Imam Syafi'i disebut Mang PI Pak. Geus nepi can ka dieu. Rek naon ngaji ka kana kitab Koning, rek naon ngaji Safinah, rek naon ngaji Jauhar Ma'nun, rek naon mendingan ngaji langsung ka Quran jeung hadis. Rek naon cenah ngaji heud ka Mang PI, Imam Syafi'i disebut Mang PI. Mereka bersembunyi di balik pesantren-pesantren, ngabangun di lemur tapi tengaji kitab Koning. Ngaranna hungkul pesantren Imam Syafi'i tapi tengaji kitab Koning. Rek naon cenah ngaji kana kitab Koning langsung kana Quran jeung hadis wae Pak. Geus nepi can ka ieu. Langsung ka Imam Bukhari. Geus aya can ka dieu. Rek naon ngaji ka Imam Syafi'i mendingan ka ahli hadis ka Imam Bukhari. Nulis tunjung Imam Bukhari teh muridna saha, guruna saha. Memang ahli hadis can tentu ahli fikih, tapi ahli fikih pasti ahli hadis. Sakali deui, ahli hadis belum tentu ahli fikih, tapi ahli fikih pasti ahli hadis. Imam Bukhari yang meninggal tahun 256 Hijriah berguru kepada Imam Ahmad yang meninggal tahun 241 Hijriah. Imam Ahmad berguru kepada Imam Syafi'i yang meninggal tahun 204 Hijriah. Imam Syafi'i berguru kepada Imam Maliki yang meninggal tahun 179 Hijriah. Imam Maliki berguru kepada Abu Sina. Abu Sina berguru kepada A'raj. A'raj berguru kepada Abu Hurairah. Abu Hurairah langsung berguru kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi guruna Imam Bukhari teh Imam Syafi'i. Sia nurus tunjuk. Aing kudu galak ke makrum lapar ya. Macem-macem bae. Jadi loba jelema mubalik aya mah loba mubalik. Tukang pidato teu masantren. Geus nepi can ka dieu tukang pidato teu masantren. Geus loba. Bermodalkan kita live streaming di media sosial dengan berucap kata-kata yang indah, berucap kalimat-kalimat Islami, tungtung napira diondang kaditu kadieu. Masantren teu henteu, abdi mah guru nage cenah langsung ka Google, Kiai YouTube abdi mah. Loba aya nu kitu loba. Seuy, loba deui. Teu santren jadi mubalik, sia guruna saha? Teu santren berbicara di depan umat, guru sia teh setan. Karena berguru tanpa berilmu tanpa guru, maka guruna setan. Mentak loba nu nyesatkeun gara-gara teu boga guru, teu pernah masang. Atuh Pak Ustad cenah ilmu mah di mana we teu guru masantren, nurus tunjung sia. Aing amak Pak, dan sim kuring sieun kasaingan lain. Memang nya loba nu teu masantren asa bisa ngomong, berbicara di depan umum, jadi kiai haji, jadi ustad al-mukarram al-mukarramah, tapi teu pernah masantren. Kadi tah hati-hati komo ayeuna di kota loba nu kitu.
Loba ustad kiai mau balik tapi teu pernah masantren ngomong di depan ieu loba nu ngondang kade tah. Berbicara tanpa ilmu, berbicara tanpa guru, guruna setan. Kudu aya boga urang sanad kailmuan. Cara di dieu nya pangarsa sanad kailmuanna langsung ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mentak barokah, mentak mulia kamuliaanana, santrina barokah. Kitu kade tah. Komo lain santri lain naon ngabangun pasantren asa boga duit Allah ya karim. Masya Allah sing dijauhkeun mentak ulah katipu nama loba ajengan limus. Terang ajengan limus. Terang Pak ajengan limus. Luarna bodas, luarna koneng, luarna lecir, tapi jerona nya rambatan, nya cucukan. Benar? Benar? Kade tah ulah katipu. Gara-gara media sosial bebas berbicara memang tidak dilarang kita berbicara apapun. Ayat-ayat baligu anni walau ayat. Baligu anni teh urang cenah-cenah ka sahabaya asa boga ayat disampaikan lain kitu. Rasul cek Rasul baligu sampaikan ti kami fi'il amar mabniun ala dhammi li ahnau ittisal biwawil jamaah. Fal aslu fil amri yang surifu ilal wujub. Asana kalimat amar eta merintahkeun kana wajib. Memang cek Nabi nalika nerima ayat di kami sampaikan walau saayat. Maksudna Rasul ka sahabat. Cek Rasul ka sahabat sampaikan walau saayat di kami. Lain maneh menang saayat langsung disampaikan kulu bid'atin dolalah wa kulu dolalah pinar ngan kitu ayatna teh. Allah aing ngamuk Pak bener kubeting ayeuna ya ningali fenomena zaman sekarang loba mubalik anu muncul tapi teu masantren eta nu karunya santri-santri urang ya karunya nu masantren belajar agama ti leuletik karunya tidak ada apresiasi dari masyarakat kudu mah budak-budak santri anu naral alfiah ti leuletik nu naral jurumiyah ti leuletik eta anu kudu ditaikeun mah komok aya nu kieu ning kiai tah aya keur rame kieu tah aya teh nu kieu aya teh berbicara ceramah seperti ini viral lain aya teh pantas teh kira-kira abdi ceramah model kieu pantas henteu cek norma cek adat teu pantes bener henteu cek norma cek adat teu pantes da bener teh lain cek sorangan atuh bener teh bener cek agama, bener cek negara, bener cek norma, bener cek adat. Daras ente. Memang cek negara teh dilarang orang teh dikopeah. Bener teh coy. Cek agama teh dilarangan makruh cek dina Fathul Muin mah urang teu make peci teh makruh. Komo lamun urang ngawalian anu kawin mah urang teh sah ngawalian teh lamun di jeroan ngaji mah. Kebolcungan kieu teh. Pantes teh abdi kieu model kieu. Pantas ente? Ente. Ayeuna loba nu katipu ditaruh ku sim kuring papendak harita pernah kang masantren di mana abdi mah teu pernah masantren. Abdi cenah ngajina cenah spiritual aya guru spiritual. Abdi mah cenah ngaji kahirupan. Masya Allah. Geus katipu tenyo nya jelema zaman ayeuna. Asa pira diondang ting guruna di mana ting masantrenna di mana diondang we asa pira nauzubillah summa nauzubillah min dalik. Sekali lagi saya mengajak kepada Bapak Ibu sadayana terkhusus alumni ya namun Bapak gaduh merangkali tong dipasantrenkeun nu aneh-aneh di mana-mana gaduh incu tong masantrenkeun di mana-mana geus we di dieu nya Bapak asa alumni ti dieu murang-urang kalih pasantrenkeun di dieu murang kalih pangarsa gaduh murang kalih di pasantrenkeun we di dieu meh barokah meh aya sanad kailmuan dipertanggungjawabkan nanti di yaumul kiamah bahwa anak ibu nya incu-incu ibu masantren di pesantren Al Kamiliyah nu insyaallah pendirina adalah orang-orang soleh dan soleha insyaallah. Terus ya terus lah terus tepugu yang saja ya. Ya sok ajengkeunlah shalawat deui. Allahumma sholli ala zalimin wa akhrijna min bainihim salimin
wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bulan Muharram bulan mulia, bulan diterima tobat urang dari dosa-dosa yang sebelum kita di tahun yang lalu. Geraan urang tobat, ya, geraan urang tobat, bulan tobat. Tobat ulah diengke-engke bisina kaburu jadi. Tobat ulah diundur-undur bisi asup kaliang. Tobat jangan dinanti-nanti bisi ibu kaburu. Tobat ulah dientar-entar bisi bapak kaburu. Ka ibu mah mati, ka bapak mah modar. Bulan Muharram bulan mulia, mudah-mudahan urang tahun kapayun tahun ke depan sing lebih baik dari bulan sebelumnya. Amin ya Allah ya Rabbal. Sim kuring mau panjang lebar sakitunya sakali deui nu kapihatur hudma safa wa da'ma qadar wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.